A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa al kiram. Wa ila hadrati khususan Nabiullah Hidir alaihi salam Maryam bin Malkan. Wa ila hadrati khususan Sultan Auliya Syaikhuna Syahabul Qadir Zailani qaddasallahu syirah. Wa ila hadrati khususon Salim bin Samir al-Hudlumi. Wa ila hadrati khususon Syekh Nawawi bin Umar dan Arab Banten. Wa ila hadrati khususon Syekh Hamil Bangkalan Madura. Wa ila hadrati khususon hadratul Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari wa ila khususon Muhammad Baqi. Summa ila ruhi Jailani. Ghafarallahu dzunubal muslimin muqra'ihim bil barakati umul Quran al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana amin. Pemikiran Al-Faslu Sani ari pasal anu kadua bi hukuki jawaji dina hakna pirang-pirang salaki al wajibati anu wajib dipigawe ala jawazati ku pamajikan. Qala parantos ngadawu sa Allah Gusti Allah taala halna malur Allah. Di surat An-Nisa dina surat An-Nisa. Ari jalu ari pirang-pirang lalaki qawamuna eta ngalindi ala nisa'i ka pirang-pirang awewe. Ay masalituna ale musalituna tegasna ngalindih ngabawahi menguasai. Sadaya la tadzibihina kana melajaran awewe bima kalawan perkara fadlallahu anu ngaleuwikeun sa Allah Gusti Allah bi eta perkara badohum kasawarehna lalaki ay rijali tegasna pirang-pirang lalaki ala badin kasawarehna awewe anisai tegasna awewe wa bima faqo jengku perkara berjengku perkara ang bako anu nganapakokeun ya lalaki ay alaihina tegasna ka awewe min amwalihim dina harta na lalaki wa pinikahihinna jeung dina nikahna awewe kal mahrin seperti keun mas kawin wa nafaqati jeung mere nafaqah. Qala mufassiruna tasmiyarios ahli tafsir tabdilu rijali ari ngaleuwihanana pirang-pirang lalaki alaihina ka awewe min wujuhi tina eta tina pirang-pirang jalan kasiratin anu loba hakikatan dina buktina wa syariatan jeung dina hukum syara'na. Paminal awali mangkari nu kahiji anal kulahum sanyanyana pirang-pirang akalna lalaki wa ulumahum jeung elmuna lalaki kasiru
kasru aksaru eta leuwih loba wa qulubuhum jeung desanya nyana pirang-pirang hatena lalaki alal amali syaqati kana pirang-pirang pagaweanana anu ripu asbaru wa kadzalika eta leuwih sabar jeung eta nya kitu deui al kuatu ari kakuatanana wal kitabatu jeung nuliskeunana dina keterangan goliban keterangan kita dina nuliskeunana goliban dina wal kurusiyatu jeung naon ieu teh katingali yang cerdas pinter otakna wa fihimul ulama'u jeung eta tetep dilalaki al ulama'u ari ulama wal imamatu jeung jadi pamimpin al kubra anu gede wal sugra jeung anu leutik wal jihadu jeung jihad panjang saya wal adzanu jeung adzan wal khutbatu jeung khutbah ning salat wal jumatu salat jumat khutbah jeung salat jumat wal i'tikafu jeung i'tikaf di masjid wa syahadatun jeung jadi saksi fil hududi dina pirang-pirang had wal qisas jeung dina qisas wal ankihati jeung dina pirang-pirang nikah wa nawiya jeung bangsana nikah wajadatu jeung nambahanana almirati menang waris wa ta'sibu jeung menang bagianana asobah wa tahamulu jeung mikul adiyati kana dia wa wilayatu nikah jeung awalian kana nikah wa tolak jeung kana tolak wa raj'atu jeung ngarujuk bojona wa adadu jeung bilangan azwaji pirang-pirang bojona wa ilaihim jeung eta kalalaki al ihtisabu ari dinisbatkeun panjang artinya arti enda teh logatan teh ya nah jadi teka harti ke jadi bukti kata di akhirat ditanya alam ngaji teh ngaji naon ngaji ukud mana buktina tah baca teu bisa kan bae teu bisa ge nu penting ngaji gitu eta bisa nih enggak dapan kareungeun gitu normal ceuli gitu eta kan bae teh kan teh deuna teh ka harti gitu asal kerebuk bukti model cerita tadi anu budak dicepret lain cepret tek ngahukuman tapi dicepret kerbukti hingga bisa ditanya ke di akhirat budak dicepret teh salat atau dicepret Gusti mana ningali cenah mana budak lain Quran ditinggalin wah saya bohong cenah geuning tapak nyepret lagi gitu alan ngaji teh ngaji mana buktina tah tulisanana aya oh gitu bisa anda tak bisa kan bae dan penting aya bukti tah keur bukti gitu eta nulis naon podo ieu cenah anu penting mah eta keur bukti hukuman nya syukur-syukur urang kabaca deui syukur-syukur namanya kabuka deui kabaca deui ditelaah deui kitu ari halus nama atuh dina teu bisana ge ke mata kan teu cukup sakali tamat balikan deui lamun tina kitab ya ayeuna sakali pinuh kulogatan cenah pika teu katingali huruf asli nama tulisan urang we logatan katinggalina teh eta bakat kupino cenah ieu budak daekan nyoretna teh terus tah katingali batah ganti kita balikan di tah nu kadua kali rada carang da loba nu geus kaharti kalau Allah Ta'ala seperti logatan kalau Allah Ta'ala ada eta kolap harus ngadau anger gitu-gitu kene bisa
Sok yang nulis kan bae halus. Gitu eta. Terus ada cara ya. Kitab nu kadua. Kitab nu katelu mungkin cara. Kitab nu kapat. Tapi Kak, kitab terakhir balikan terakhir kosong logatan tapi bisa baca. Wah, bari beureum maca lagi kan. Gaya euy. Eta. Yakin mau dihesekeun rezeki tah. Orang-orang diajar orang mah setik gitunya. Eta. Kan lain masalah jadi ustad jadi ajengan mah eta mah kumaha bagian penting mah kahiji urang pengalaman kana ngaji pernah ngareungeun minimal eta we pernah nyaho si kitab teh ieu kieu si kitab anu mah. Jadi anu ngaji mah jiga jalma anu ngeueur ngalalakon. Ngaji kitab ieu ngadongeng ieu tah urang seolah-olah asa aya dina cerita eta teh. Apal si kitabnya jadi loba pengalaman loba paham cek ulama ieu kieu cek ulama ieu kieu cek kaget tadi eta ngaji kitab mah kita kudu rajin ngaji kita eta sebenarnya lamun laba kadaek main namanya aya kadaek masa loba buku-buku loba kitab-kitab nu diterjemahkeun atuh tinggal daek mukana bae kitu tah urang bil barakah we apal si kitab ieu sina teh kieu kitab ieu sina teh eta ulah nepi kana ulah nepi kata apal pisan cek kamari minimal atuh ulah apal-apal sapina urang teh kitu kan keun ngajina teu bisa macana ge pernah ngareungeun tamat kitu we tamat ngareungeun atuh macana lieur macana mah lieur taung bora nu gunul nu jawab ge hese kitu mah nu gunul kan bae eta mah karena masalah bisa nama nu penting urang nyiarna we heula bulan puasa sanunya datang Lailatul Qadar karena naon datang karena otak jadi pinter datang kan hati jadi kuat keimanan nur ilahiyah na asup datang karena dia karena naon enggak apa malah karena naon da Gusti mah kawasan terapkeun anak gitu batur mah etikaf di masjid bulan puasa urang mengaji kan bae da sarua lain maksiat gitu udah teu katempo cicing di masjid dah otak orang dulukeun jadi entong naon yang ngaji mantong besen-besen sok sanajan geus boga budak boga incep mondang ngaji mah wajib satungtung hirup samasi kana aya di alam dunya wajib ngaji mah kanu ngaji mah entong boro nepi ka pangajianna karek kereteg niat hungkorek ini teh tulus geus dihampura ta dosana talabul ilmi mah qabla ayah tua teh sama meh mangkat sama meh ngalengkah kamu beri mangkat nah. Satapak-tapak dampal suku itu jadi saksi oke jadi malaikat rahmat mangmentakeun hampura ka Allah di harita urang ngalengkah nepi ka kiamat urang namaot eta mah menta hampura terus keur ngalengkahkeunana gitu urang menta hampura ka Gusti Allah urang lagi teh khusyuk ari eta masih dik malaikat mangmentakeun hampura keur urang dulu ye can kiamah mah teh gitu. Nah gitu, itu kanu ngaraji mah gitu kanu ngaji. Tapak-tapak urang di dia ngariung, tapak itu jadi malaikat, jadi bukti. Mamentakeun ka Allah gitu. Minta hampura. Terus dina mautna bakal diurukani ku malaikat. Dina pada bakal salamat aku. Gitu. Dalam sekolah, cerita gitu sekolah. Ya, tapi ngaji kitab wali pasantren mau di mana we urang ngaca kitab-kitab nah kitab para wali deh nyaina nu diajikan ke urang tadi kasih patuh saja Syekh Nawawi seorang waliullah ayeuna ukur dulu dia Syekh Nawawi keneh sami seorang waliullah gitu jadi seolah-olah ngaji na urang kieu teh urang keur di papatahan urang keur berhadapan jeung anjeunna di papatahan cek anjeunna kieu cek anjeun jadi kapahamna urang pangartina diri urang ke sumber teh anjeun kitab dibuka kitab panjang kamu ada dina kitab seperti kitab nipis lah itu 7 lembar gitu 6 lembar tah Qatrul Goes beusina kitab Qatrul Goes luar biasa aya nafsu 7 di dinya diterangkeun ku Syekh Nawawi masalah keimanan
dak sareun guru baheula ngaji sak mualifna wali cenah kitu. Artina mualif teh naon anu gaduh kitabna jadi mukan kitab kitab wahid. Jadi kayak apa kumaha pemahaman anjeunna cara ibadah anjeunna engke apal urang ayeuna keilmuan anjeunna kedisiplinan anjeunna kita apal pengetahuan anjeunna wawasan anjeunna apal urang. Eta urang langsung ka Kangjeng Rasul mendata apanya urang pun apal na Kangjeng Rasul teh tah para ulama. Guru-guru urang, para ulama, malah lamun teu daek ngajar rek apal di mana. Cenah ada loba aya dina YouTube ya. Emang sih, tapi keberkahan beda. Keberkahan. Lah orang kudu bunga aya waktu kesempatan ngaji. Kersal saya ngaji nyai keribuh na pungguh keribuh. Kadang-kadang teh haneueuh, lamun urang haneueuh baheula ngaji teh geus. Aya nama loba kakurangan. Mau ningali rasa tanggung jawab ke keluarga. Kudu dipapatahan, jampe iya sedangkan urang teu bisa jeung teu mampu. Dititah pamajikan ngajikan nu sejen teu daekeun. Ku urang teu mampu urang keterbatasan ilmu. Dipamilikeun buku kadul macana ka TikTokan hayo. Kitu ibaratna. Nah, gitu. Ya maka urang kabawa dosa. Ya. Matak samemeh tiba kana perkara anu ngajadikeun mutuskeun na perkara maot ngaranna mamangpaatkeun waktu. Enak pasal nu kaduanya. Terus mulai pasal nu kadua. Al-Faslu Tsani ari pasal anu kadua fi hukuki zauji eta tetep dina nerangkeun pirang-pirang hakna salaki al wajibati anu wajib ala zawjati ka pamajikan. Berarti tadi pasal kamari pasal nu kahiji nyaritakeun kewajiban salaki hak ka pamajikan, hak pamajikan. Ayeuna nyaritakeun hakna salaki anu wajib dipigawe ku pamajikan. Jadi ayeuna mah keur nyaritakeun pamajikan ayeuna kudu kumaha sih pamajikan ka salaki teh gitu. Kamari mah nyaritakeun nu jadi salaki ka pamajikan kudu kumaha-kumahana. Model naon? Mapatan buka ngimahan ngabajuan nganakan eta mah puguh aneh apa tapi kan masalah ilmuwan jeung iman geunana nah tentang ilmuwan jadi gitu geninganan menjadi salaki teh ka pamajikan teh nu paling utama menang ilmuwan katanya mengimankeunana tapi ka iman kana takdirna kudu beres eta ya. Tah ayeuna mah pasal nu kadua nyarioskeun kewajiban awewe itu kewajiban awewe hak salaki. Kewajiban awewe teh nyata naon wae ieu anu kudu dipigawe ku awewe teh. Kudu kumaha awewe ka salaki teh gitu. Qala parantos ngadaw sallallahu Gusti Allah taala mulala fi surat An-Nisa dina surat An-Nisa. Arijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Arijalu ari pirang-pirang lalaki qawamuna eta ngalindih ala nisai ka pirang-pirang awewe musalitun atagesna ngalindih ngabawahi naungi katanya ngurung lain ngurung di kurungan kos manuk
menguasai gitu, dikuasai. Tetap awewe mah aya di sahadapeun salaki. Kalau aya tadi dina kitab dia, dina kitab Qurratul Uyun nyarioskeun lamun misalkan kieu ya awewe gawe Nyi Sarwiti gawe ka Saudi, nah menang sababaraha puluh tahun balik eta Nyi Sarwiti teh ka imah salakina balik, sedangkan ai salakina teh nyaeta Kijed bagawena di imah saya ya pakulian teh. Waktu usum maco melo maco, waktu usum panen melo dibuat, waktu gawe nu sajana itu ngeureuy we. Hasilna henteu gede tapi mah keur anak jeung pamajikan jeung dah manehna jeung anakna da pamajikan mah eueuh ieu Nyi Sarwiti di Saudi. Maka pas balik eta Nyi Sarwiti moal duit badag. Teh sare panto teh menurut kanannya. Badag gitu. Aipek teh kumaha da meureunnan di ditu mah geunah kitu kieu jeung hawana boga duit beda. Jalma di mana-mana nyakel duit masuk owah. Beda sikapna, beda pamadeganana, beda pikiran, beda seolah-olah ku ayana pangaruh tina duit. Balikna Sarwiti ka imah nepi ka nganggap rendah kanu jadi salaki. Nanaonan cenah salaki teh hasil urang mah tah uing mah hasil gawe salami 2 tahun menang sakieu-kieu cik mana maneh cenah cacing di imah gawe menang naon. Nepi ka hatena nganggap rendah. Kasaha kanu jadi salah salik ku ayana eta pamajikan boga duit. Tah pamajikan model kitu engke di akhirat bakal dihijikeun sagolong jeung Firaun. Eta teh aya dina kitab Qurratul Ain. Mata awewe mah teu meunang ka salaki nyebutkeun nanaonan salaki. Katanya hasilna gawena pengangguran apa ulah katanya kasalaki itu ulah awewe mana boga duit ngarendahkeun udah salaki wah eta mata kudu ngaraji teh mah apal kumaha awewe kudu kumaha sikap kana jadi salaki insyaallah ieu ngaji mah nya aya ilmuan tinggal ngamalkeun ngareungeun kieu-kieu ya. Walaupun tak apa tulisanna kitabna da sidik sumber kitabna nu diaji teh eta teh kitab rumah tangga. Waktu harita ngaji teh ngaji kitab Qurratul Ain atau ngaji kitab Uqudul Ijen eta Uqudul Ijen teh karangan Syekh Nawawi seorang waliullah di Banten. Walaupun teu bisa macana ngan sidik ngareungeun maka diamalkan jadi ilmu. Sok sanajan teu bisa maca kitab ngareungeun amalkeun cek Syekh Nawawi kieu ya. Ya cek Syekh Nawawi kieu gitu kan. Jadi orang sekolah ngaguru ka Syekh Nawawi. Kumukan kitab kieu teh. Tanya. Tah. Jadi awewe mah makana lalaki musallituna ngalindi gitu ala takzibihinna gitu. Ngalindi nguasai ngurung mata nguasai didinya kudu ngajar kawewe teh nya mere ilmu kawewe teh bima padallahu kana perkara-perkara anu ngaleuwihkeun insyaallah. Jadi lalaki mah dileuwihkeun tibatan pamajikan. Najan ya pamajikan gawe kantor keur di kantor masalah kina teh bawahanana di kantor. Di mah beda deh. Tapi tetap sok sanajan di kantor sadar di mana iya pamajikana jadi bos. Ari salakina jadi bawahanana kumaha tah? Meureunnan bos loba teh tah ka bawahan. Tah makana didinya alus-alus sama ulah sababna bisik
datang bentuk Allah tetap no kena jangan ke bawahan daerah teh hade goreng salah ada yang mau kantor beda nih anger masalah salaki jeung pamajikan teu pegat di kantor udah aya mah di kantor jadi lain salaki di kantor mah jadi salaki teh di imah we hungkul anger aya hak jeung kewajiban gitu. Aya hak jeung kewajiban kudu dipigawenya eta. Jadi ngautamakeun fadallahu eta ngaleuwihkeun salobi kata perkara badom kasawarena lalaki ku ayana ngaurukanana ku ayana mapatanana salaki ku ayana eta bakal maparin kautamaan Allah ka eta lalaki rijalin tegasna lalaki ala badin kana kasawarena awewe ini saya tegasna awewe. Naon leuwihna eta lalaki ka awewe diantarana wa bima angfaku dan kudu ku perkara mat bakal ningkatkeun kautamaan ku perkara angfako anu nganapakohkeun lalaki alaihina tegasna ka awewe. Waalaikumsalam. Ngalaksanakeun kewajiban bere napakoh. Napakoh dedenya lain ngan ukur sakadar atawa naon napakoh sesuai kebutuhan jeung kahayang anu jadi pamajikan lain eta mah. Napakoh mah nyata diukur teh ku kemampuan nu jadi salah awewe tong loba nuntut kana jadi salaki teh. Jeung salaki kudu tanggung jawab dek gawe eta. Lah cenah pamajikan teh dengan loba nuntut loba kahayang itu nyaho teh baroga duit. Tinggal gawe itu kurangna atau gawe ya pantas saya itu gawe mah teu duit kayak gitu kan. Gitu. Ciri ning lalaki nu tanggung jawab minimal daek gawe adapun hasil kumaha milik rezeki ti Gusti Allah. Di antara nu ngautamakeun Allah ka eta lalaki teh naon aya merena nafkah, mere nafkah kana jadi pamajikan. Alaihin tegasna ka awewe min amalin tina hartana salaki. Oh, bik. Karena kebutuhan rumah tangga. Oh, ningali nama segala ku duit nyamu make duit listrik. Ya cai make duit meuli cai teh aya sumur gitu daek na heurna teh. Karena dulu ya nama nyaseuh mesin cuci jeung ngarolo-olo we deui. Nyamu gara. Makana kahadean awewe kanu jadi salaki teh aya nama dikurangan. Ibadah amal, ibadah ladang ibadah nu jadi awewe teh dikurangan. Contoh kieu ya aya nama. Nyangu ya. Baheula mah memeh nyangu naon? Ayeuna lamun tina beas lah minimal ditapi we heula. Nya. Ditapi terus diisikan mirun seuneuk, rasok mirun seuneuk. Coba ayeuna barisaeun mah mirun seuneuk. Gila. Mirun seuneuk, ditungguan nya diasurkeun seuneuk teh. Matak tuur teh kadeang we haneut we jarang nu nyari tuur ka haneutan. Ayeuna mas-mas nyari tuur. Udah eta kan tuur teh kadeang. Dikurangan teh. Dina napi we. Nges nu napi teh bisa heuting moal aya napi tah. Mau. Eta panutu itu ka ladang amal hunggul teh jadi kahadean ladang amal teh. Ayeuna nungguanana terus ayeuna antas kumade ka nyanguna itu ya. Nungguan seuneu ngasor-ngasor seuneu nepi ka meuleum pedak, meuleum japuh, tuneuna tarang aduh ngeunah eta teh. Wata eta banyor ku minyak hese hang itu teh. Ayeuna nepi ka dipais. Lain diseupan, lain dikukus, baheula mah dipais diasupkeun kana kalbu. Matak mah jadi penyakit. Pais kurang karalap. Gitu kan?
Facebooknya. Oh, hai nama. Itu jarang model di orang. Sabna aya naga. Jadi kasih dikurangan tak? Pagawean eta. Terus ayeuna asak sangu nyang ngisi kas asak sangu ngake gini keberan kunaon? Kipas angin ayeuna mah geura. Baheula kunaon ku hihit, nu kencang ngiplikan hihit nu katu gitu ngaguar-guar kitu nya. Ting bari senting mah ngakeuna gede. Geus dikurangan eta pagawean awewe eta. Kurang na eta pagawean sih emang geunah jeung senang, tapi nilai amal, nilai kahadean anu hukur awewe itu jadi saeutik. Nya baheula mah nya bari olahraga keseru bari nongeng teh dikebuatkeun kitu nya saeutik diporat kitu ge. Ya saena kumaha setrek kadaweung tiktokan ya lewat. Jadi loba pagawean anu mubadir tungtungna teh. Ladang amal ladang kahadean keureun ke akhirat teh jadi wah. Eta pada eta waktu-waktu teh lamun dieusi mah pagawean masalah langkung sae. Nanya wah serba lupa. Akhir zaman. Ada eta mah cenah lain pagawean awe lain kewajiban nya, lain kewajiban awe ngan dina pada bakti kanu jadi salaki gitu. Hiji awewe bakti kanu jadi salaki lamun mah eta salaki borok nanahan nepi ka eta salaki diletakan nanahan tina awakna salaki bakti awewe kanu jadi salaki ku cara kitu ngeletakan nanahan jadi salaki eta can sumpah. Bakti ka salaki teh can cumpul. Kumigawe kitu teh berarti masih kene kurang kene kahadean. Ada ieu dititagi hararese deui. Tanya waduh. Mata kaunggulanana lalaki di antara kawewe ku ayana naon ngajarkeunana jeung mere napakohna lalaki kena hartana lalaki. Eta. Terus ayeuna naon dina pangheulana anu dibikeun kewajiban kana salaki pinikahinna dina kawin eta kalmari sapertikeun mas kawin. Eta ku emas 10 gram. Mas kawin mah kunaon we? Ngan panghade-hadena awewe ulah ngaberatkeun kana mas kawin kana jadi salaki. Panghade-hadena lalaki mas kawinna ku umroh. Aduh berat berat bagaimana lalaki mah hayang kahadean mas kawin umroh awewe hayang hadean awewe dina mas kawin tong ngaberatkeun saridona samampuhna sakawasana nu jadi lalaki eta kadewe haneueul tuh haneueul baheula teh dibayar sakit padahal mah gedekeun we oh cilaka teh eta wa napakotin jeung napakoh qala mufassiruna terus ngana nyarios alim tafsir tabdilu rijali alaihinna minal wujuhil kasiratil haqiqatan wa syari'atan. Tabdilu ari ngaluwihanana pirang-pirang lalaki arijali pirang-pirang lalaki alaihinna ka awewe min wujuhin kasiratin pirang-pirang jalan anu loba hakikatan dina buktina wa syariatan jeung dina hukum syara'na loba kautamaan lalaki leuwih ti diri awewe mata ke kalakumaha ge awewe mah sahandapeun lalaki tok hayang minculak sagala ngatur ka lalaki teh gitu. Kekeh, dina hukumna, dina hakikat buktina naon eta kekeh lalaki mah leuwih unggul. Naon cenah kaunggulanana teh? Tibatan awewe teh paminal awali surali tafsir paminal awali mangkatina anu awalna kaunggulanana teh naon anna uqulahum wa ulumahum aksaru. Sanyanyana pirang akalna lalaki wa ulumahum jeung elmuna itu lalaki aksaru eta leuwih loba. Dina akalna
Matak dina kitab Durratun Nasihin teh paling harus didugikeun ninganan awewe nanya kanu jadi lalaki ka para ulama nu mikaya. Nah cenah ari akal aya sabariji di lalaki jeung dia we sabariji. Nafsu di lalaki aya sabariji, di awewe aya sabariji. Dijawab kata ulama akal di lalaki aya salapan akal teh salapan derajat salapan. Di awewe mah hiji berarti gede kene di lalaki. Nafsu nah kumaha nafsu mah gede kene di awewe mata pantes tong kaget mun awewe gede amat. Pas mesti muru mah saya nafsu mah gede awewe. Ngan pada awewe manawan akalna hiji. Teu bisa ngahalangan nafsuna, teu bisa itu ieu nafsuna, teu bisa lantaran akalna hiji. Paling bisana kan ukur ceurik. Oke. Lalaki mah pan teu beunang teh di akalan. Itu di akalan kita kan padahal lemahna lalaki naon? Eta nafsu hiji teu bisa di akalan, dihalangan, dijaga, diraksa ku akal anu salah. Salah kitu unggul lemahna lalaki mah. Nafsu anu hiji gitu nya. Atau akal salapan teu bisa ngajaga karena nafsu anu hiji gitu. Eta. Jadi kaunggulanana kaluwihanana tina lalaki jeung awewe di antarna kahiji naon akalna. Wa ulumahum aksaru jeung elmuna lalaki eta leuwih loba. Wawasanana pengetahuanana walaupun ya awewe sakolana luhur lalaki teh nyakola angat bakal beda. Wa qulubahum jasanyana wa qulubahum jang deui qulubum sanyana pirang-pirang hatena lalaki hatena kejembaranana itu ala amali kana pirang-pirang pagaweana syaqatin anu ripuh. Lalaki mah diwajibkeun nganapkahan diwajibkeun naon merek kekuatan nafkah merek segala rupa perkara. Lalaki menggawa kewajiban mata ripuh barang gaweana ge lalaki mah cara berpikirna beda lalaki mah dina barang gaweana beda lalaki mah tapi hasil lain keur dirina. Lalaki gawe aya hasil keur saha keur anak jeung pamajikan. Lamun pamajikan gawe aya ceritana keur jadi salaki teu teu aya. Adapun merek anu jadi salaki nyata kebageran pamajikan dan teu wajib aya pamajikan mere nafkah ka salaki. Cek salaki tah urang mah tenang da pamajikan digawe ieu. Teu linglung kata sabarna manehna teh apaleun ilmu eta mah tak nyarita kitu ge. Da anggar awe gawe emang urang tetep kudu aya kewajiban mere nafkah. Da duit awewe itu lain dipimilih ku salaki awewe we eta nu manehna. Gitu. Mun mere wae ka urang ditarima. Mun teu mere entong ulah menta dikana duit awewe mah. Sapamereanana awewe mere tarima. Ya we rokok lamun teh keun. Cik atuh menta duit teu meunang gawe teh kumaha. Ulah. Lalaki mah ulah pamajikan gawe hasilna urang ngadahan. Nah kadang bisa jadi dahayu cenah eta. Ulah. Ngan lamun dibere ku eta awewe tarima. Cenah urang balikeun kana dengan sangunya cenah ieu teh menang gawe teh hanya sok. Kan ulah nepi ka dieu tah. Cika teu menang gawe teh meuli-meuli dengan sangu hayang ngasaan. Katanya. Cek lalaki teh ulah nya. Bisi engge awewe gawe urang ge ulah. Asbaru eta leuwih sobar leuwih ripuh asyaqatin asbaru leuwih sabar lalaki mapan katanya itu kelebihan kahiji keunggulan lalaki eta gitu mana sabar keunggulan nya ala-alu kaeja keunggulan teh gitu wa kadzalika jeung eta nya kitu deui kuatu ari kakuatan awal kitabatu jeung tulisan jeung nulisna dina kaperhan galiban galibna ayeuna kakuatanana awakna sagala rupana eta
lalaki mah leuwih ti awewe wala porosyatu jeung otakna cerdas anggar lalaki sapinter-pinterna pamajikan moal bisa ngaleuwih ka pinteranana nu jadi salah anggar gitu moal bisa ya awewe teh pinter ya majikan moal bisa sabab naon ya cek sanawawi kita eta gitu. Wabihi mula ulama jeung eta tetep dilalaki al ulama ari para ulama. Seueur istri seueur kaluaran pesantren, istri seueur kaluaran dua ilmu tapi nu dicaritakeun para ulama tetep di golongan lalaki. Nu dicaritakeun para wali tetep ke golongan lalaki. Anu dicaritakeun ngaran para nabi eta di golongan lalaki ngemata goreng kacida lamun awewe nyarita yen lalaki itu teu balener goreng sungut eta awewe tah atuh amok ka lalaki saurang der disajajarkeun kabeh lalaki teh baraleng jeung lalaki gara debong itu mamawa nu tiis gitu eta Asep nu ngabohongna padahal disaruakeun ka sararea. Nah emang Nabi Muhammad ge sok ngabohong ge teh datara. Pada lalaki gitu. Mata kalau menyebutnya kabeh lalaki teh balener, berarti sareng Kangjeng Nabi, para wali, berarti nyebutin teh bener tah. Tah urang kagede tah eta. SMA tah hamburanna tah eta. Lamun aya bahasa-bahasa, wah lalaki itu teh balener cenah kitu. Eta bahasa kitu itu dosa gede tah. Nah make dosa gede, heuh mamawa anu teu pungguh. Memawa Kanjeng Rasul mau para wali nyebut berarti orang datang ke eta lalakinya berarti orang geus fitnah nyebutkeun teh bener rek kumaha nobatanana tah wah meta hampuran lagi hese baru kumaha gitu tanda bubre eta jalma ilmuwan tanda bubre ilmuwan eta jalma mata gitu oke. Wal imamatu jeung jadi pamimpin al qudra anu gede wa sukra jeung anu leutik lalaki deh utama kene lalaki jadi pamimpin mah jabatan awewe jadi RT kumaha ya awewe anger kurang ade awena teh boga salaki kudu marik sarona pokoknya awewe ke kolam renang apa sarona sedangkan buka salaki ada ridho na jadi salaki najan ridho na jadi salakina kekeh kurang ade gitu kolam perengan awe nongkrong di pos rona jeung nu ngararona ada imah sebagai RT rek sebagai naon ngaran awewe masa kurang hade matak mun bisa mah bangsa RT pamimpin teh geus kula laki lah gitu. Oh cenah lalaki teh daekeun anu daekna awewe eta nah kumaha we carana mah supaya lalaki jadi RT gitu mau ayeuna jadi pamimpin itu ieu awewe lu asa kurang hade lah emang benang ya guys itu jadi masalah gitu mah asal bener rasa jadi tapi anggar awewe nah kelebihan lalaki teh kitu keunggulan lalaki teh wal jihadu jeung jihad perang lalaki ya Rasulullah ayeuna teh rek caewa aya kabarek perang kuring hayang miluan perang aya tah sahabat teh golongan awewe yang kuring miluan perang ye hayang jihad hayang maot saya dina raraga ngabela agama Allah hayang perang jeung suku bangsa Quraisy ijinan cenah kuringnya kumasar Kanjeng Rasul pirang-pirang awewe anu kudu perang mah nyata kudu lalaki ayeuna awewe mah utamakeun di imah urusna jadi salaki eta aya komo mun Allah izin ku salaki eta merupakan pangeran anjeun di dunia lamun mah aya nu wajib diibadah di salian ti Allah pasti kuring nganjurkeun ka salaki anjeun lain ka kuring salaki nu kudu diutamakeun gitu. Mata nu perang-perang seurna lemah emang aya istri kita jadi masalah kita teman lebih utama gitu
kayak bagian-bagian kan di napang perangan gak aya anu khusus ke pagawean awewe gitu. Wal adanu jeung adan awewe nu adan celengkeung awewe adan kena sampaikan wah mana teh dibalai dong. Wah awewe najan ge bisa adan eta awewe teu dianjurkeun adan ku awewe kisah kijae tukang adan hiji maksa teu bisa adan eta ka pamajikan nanyi bisi eueuh nu adan wayah nawe atuh maneh adan tong itu jong gelo sebenarnya eta adan daya nu adan lalaki wal khutbatu wal jum'atu jeung maca khutbah jeung ngalakeun salat Jumat itu lalaki. Tapi golongan-golongan Ahmadiyah awewe sok Jumatan. Itu orang mah menang awewe Jumatan. Maca khutbah dina salat Jumat eta lalaki utama tibatan awe kumaha lamun dina salat Id maca khutbah kurang lalaki. Kumaha aya madami salalaki jeung awewe hungkul awewe jadi imam awewe maca khutbah ya teu naon teh eta mah golongan ge awewe hungkul eta. Ayo kok maju mah eta mah khusus diwajibkeun teh ka lalaki. Maka nu maca khutbahna ge lalaki wal i'tikafu jeung i'tikaf di masjid lalaki. Keunggulan laki itu i'tikaf di masjid kan laki dianjurkeun eta. Nawaitu an atakifa fi hadal masjid sunatan lillahi taala. Niat abdi i'tikaf di masjid sunat karena Allah taala cicing di masjid. Wiridan. Orang mereka i'tikaf di masjid ayana malam ke-25 25. Malam nek teh menang Lailatul Qadar. Nabi biar nama nek i'tikaf teh hayang menang keutamaan dina Lailatul Qadar. Ai pas ngobrol cek Asep teh kunaon jid maneh i'tikaf cicingan ngobrol. Ya sugan teh hayang menang Lailatul Qadar. Ternyata pas saya jeung pamajikan. Jadi cicingan di masjid ke pas saya jeung pamajikan bebeja we i'tikaf. Laki na i'tikaf. Wa syahadatu jeung jadi saksi. Keunggulan laki kieu jadi saksi. Saksi pertikahan, saksi naon harus teh lalaki. Terutama nasib pertikahan. Kudu Islam ban jadi saksi teh. Kudu balik jeung boga akal. Kudu ayeuna mumpuni ilmuna dina pertikahan. Mantap ulah nyeun saksi ku asal-asalan jelema ulah. Matak sok araraneh hirup teh. Nyerenkeun kawin kiamat kawin ka orang mana orang jauh kawinna teh bring ngabringalet ngabandalet ngemat-ngemat nyatang pinang mapa non nganterkeun Ki Ahmad nu kawin saha nu nyerenkeunana Kiai Haji anu ku kiai nu nyerenkeunana oge wah ustad kiai baceo di dinya masrahkeun nyanggakeun je panganten lalaki ti luhur sausap rambut teh handap sausap dampal ti gigir saguling cingir di tengah saya aya beri make sisiniran teh geuningannya barari samun masrahkeun teh melak jengjing sisirawa melak jengkol di astana cenah henteu jingjing henteu bawa ngan nu ngajenol we na calana kitu geuninganan ya kitu nya ku ajengan nyerenkeun ai pas teh jadi saksi jam kabul mana saksi saksi Ki Umar saksina teh tingali keilmuan agamana aduh prihatin teuing salatna ge Ki Umar teh ting salat ting teh Ki Umar teh ting sasok ting tare itu aduh tah ayeuna teh seueur kali kana lalinglung kitu tah ayeuna teh geus we atuh ari sakira-kira ajengan nu masrakeun ajengan sekaligus jadi saksi gitu lantaran utama keneh jadi saksi keutamaanana leungit luar biasa kepentingan ge sangat penting jadi saksi tibatan
masyarakat mau nepi ka akhirat kur hanya bahasa-bahasa di dunia unggul tapi jadi saksi di pernikahan itu nepi ka akhirat tanggung jawab dan ngesahkeun dina ijab qabul sah jeung henteu itu lain sasaha tapi saksi dua saksi gitu mentak bising kayak orang rek kawin itu ya hayang ku ajengan saksina ge entah ku dulur bari jeung apal agama ketenan ku dulur apal agama apa ilmu agama sebenarnya mentak protes ya gitu. Jadi kadang-kadang jadi saksi tanggung jawab luar biasa. Jadi saksi itu di dunia lebih ke akhirat. Jadi saksi itu tanggung jawab luar biasa. Jarang saksi diberi amplop. Tapi anu nyarenkeun mah 100.000, tempo-tempo 200.000. Pernah nyarenkeun nepi ka diberi amplop 500.000. Pernah. Nyarenkeun ka mana? Mangkat dia jam 8 peuting pada isya nepi ka Rangkas subuh. Heuh jeung urang Rangkas ngabingkeunna subuh mulang deui teh kada isya deui 24 jam tadi jalan kitu ge. Ada bere amplop di basa teh dibuka teh 500.000. Aduh gede-gede teh. Kieu cing teh. Ada meureun milih. Lah jauh. Iya. Goreng-goreng lagi 100.000 lah gitu nyarenkeun teh. Eta lalaki bil hududi dina pirang-pirangan wal kisos hukuman wal kisos jeung kisos lalaki saksi dina hukuman saksi nagio saksi wanki hati jeung saksi dina pertikahan itu lalaki wanali jeung sabangsana nikah wajadatul bil mirasi jeung nambahana menang waris salah lalaki sok awewe manang kursi hiji lalaki mah 2 watasibu jeung asobah sok aya sesa-sesa dina waris lalaki tah gede watamulu diani jeung nanggung jawab kana dia gitu. Nanggung jawab kana utang piutang pamajikan boga hutang anggar nu aya saha salaki tanggung jawab itu wal wilayah jeung ngawalian nikah gitu. Mata lamun aya urang papisah jeung nu jadi pamajikan atau urang boga dulur awewe papisah jeung salakina omat ulah dipisahkeun budak jeung bapakna nepi kata diaprokeun nepi kata diwawuhkeun seperti sadekeun ieu budak teh budak awewe bapana jauh teh diwawuhkeun teh dibejakeun karena dibejakeun paeh bapana teh ulah dosa gede tah. Sebab naon ke dina pertikahan mah anggar anu ngawalian teh kudu bapak teu bisa kudu sejen. Wali musbir kan. Aya. Diwalian ku bapana mah tah ulah nepi ka ditutup-tutupi. Ya bapak maneh mah geus paeh, ayahna we ke wali teh wali hakim itu ya. Oh. Jadinya ulahnya ngalajan bapisah teh bejakeun ya bapak. Kumaha cenah lamun daya mah aya boga deui indungna teh kawin deui ya. Boga bapa tere eta budak awe teh diakukeun ka bapa tere we da bager jeung nyahet. Anger teu bisa digentian bapa mah. Gitu. Sok inget ka si Euis nya. Hayang ganti bapa teh cenah jembang tantan teh. Oh ngena budak. Eta anger teu bisa diganti gantian. Wa tolaku jeung ngebogaan tolak di lalaki tolak. Waraja tu jeung hayang balik teh ya anggar aya di lalaki wa adadul azwaji jeung sabing bilangan pirang-pirang awewe lalaki mah loba hayang hiji hayang 2 hayang 3 hayang 4 pamajikan hayang mah meunang ya. Ulah sia teh jadi we bisi riweuh hiji ge pabeulit popo 2 wa ilaihi mulinsya yang tisabu yang eta kalalaki naon ari nisbat kenna. Ya tanya pemajikan boga hiji boga 2 hayang eta teh naon ari hayang mah 10 ge. Asal darna we gitu. Wallahu a'lam bishawab.